Alhamdulillah birahmatihi yatarahamu ibaduhul mu'minun wa bi inayatihi wa taufiqihi yahtadud dhalun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, amma ba'du. Hadirin hadirat miwah para sepuh nu kusim kuring di pihormat. Alhamdulillah dina wengi nu ayeuna urang masih tiasa kempal ngariung di ieu tempat anu tangtosna di tempat nu sejen mah jalma teh nyarumput ayeuna. Nu mawi anu naroskeun kasim kuring Ustad cenah kengeng kumaha pami urang sieun ku corona musyrik. Muhun Pak, sieun ku corona mah musyrik. Ngan mun ati-ati tina sabab aya corona siga nu sieun tah teu nanaon. Dina wengi ieu sim kuring dipaparinan pancen tugas kanggo nguningakeun saperkawis masjid jadi pusat peradaban. Hartosna masjid jadi pusat kagiatan jeung pendidikan ke umat Islam. Namun sateu acan nincak kana bahasa nu eta engke peryogi kauninga heula ku urang aya nu disebut masjid teh nu mana. Sareng nu disebat masjid teh siga kumaha statusna miarana jeung sajabana sabab berkaitan sareng masjid mah geus aya katangtuan dina agama. Nu disebat masjid eta tina sisi statusna masjid mah baitullah, bumi Allah. Ngandung hartos masjid nu mana bae eta statusna sami ciga sebutan anu sok dilarapkeun ngan wungkul seolah-olah eta ka Masjidil Haram. Padahal status Masjidil Haram, Masjid Nabawi, Masjidil Aqsa jeung Masjid Al-Hikmah sami. Baitullah. Lamun engke beda, maka ngandung harti naon anu diungkapkeun sebagai Baitullah eta aya ketidakadilan. Sapertos lamun jalma salat di Baitullah nyaeta di Masjidil Haram pahalana teh 100.000 kali lipat. Nu matak jalma paboro-boro datang ka ditu nya Pak. Ari masjid nu deukeut tuh di jarauhan padahal statusna sami. Sabab di urang mah ngukurna siga tukang dagang Pak. Mun siga tukang dagang nu matak nalika di Mekah eta sacakan aya katangtuan yen salat di kosor langkung utama wah maksakeun we sok sanajan geus ripuh ge ditinggalkeun bae init ka masjid ku rombongan ngamek siga di lemur we di urang panya gitu diajak ka masjid amek gitu bedana sakedik di ditu mah diajak ka masjid ditinggalkeun amek di dieu mah diajak ka masjid justru amek. Nah, bongan cara berpikirna antara Masjidil Haram jeung Baitullah nu aya di ieu tempat beda, padahal sami. Nah, atuh aya kautamaan secara khusus eta mah ngadorong jalma sangkan maraketkeun diri kersa ngalaksanakeun ibadah haji atau umroh ka eta tempat. Sabab ngitungna tukang dagang Pak, balik ti Mekah lain getol ka masjid, kalah jadi kedua. Nah cenah bah tara ka masjid geus saminggu lah sataun teu ka masjid loba keneh sesa cenah gitu. Nah sok sakali salat di ditu 100.000 kali. Bapak mah unggal waktu cenah salatna. Sapoe wae cenah geus 500.000 kali. Nu matak sataun teu salat loba sesana gitu. Salah da cara berpikirna. Nu kadua nu disebat masjid mas statusna wakaf. Lamun hiji perkara tos wakaf statusna maka teu kengeng diubah statusna
tekengeng dipindah milikeun, tekengeng dipindah fungsikeun, kudu sakumaha ceuk nu ngawakafkeun. Nu matak masjid mah teu aya nu ngapimilik. Sok aya babasan Masjid Persis, Masjid NU, Masjid Muhammadiyah, eta mah saukur pengelola, Pak. Da status masjid mah milik Allah we. Nu matak engke aturanna ge kumaha Allah. Nu katilu nu disebut masjid mah kudu jelas watesna. Nu moy timbul patarosan dupi ieu masjid Pak, nu disebat masjidna nu mana? Ari masjid teh kabeungkeut ku bangunan teu? Lan masjid kabeungkeut ku bangunan teu Pak? Teu, zaman Nabi mah juru jeung juru we make tinggal tanggal kor mah. Nu matak timbul patarosan aya nu disebut masjid nu mana? King kinten-kinten Pak ieu nu disebat masjid nu mana? Kedah ngodalil ya. Nu disebat masjid mah nyaeta ida dakhalal masjida, mun hiji jalma asup ka masjid. Naon dianjurkeun salat 2 rakaat eta masjid. Nu mata kudu jelas watesana. Sabab engke bakal terkait jeung beungkeutan hukum. Sehingga engke keur hiji jalma nu asup ka jero masjid aya anjuran naon salat 2 rakaat nu disebat tahiyatul masjid. Nu kadua di jero masjid engke dicaram kaum istri anu nuju head jeung jalma nu aya dina kaayaan junub teu kengeng aya di jero masjid. Nu mata kudu pugu jelas batasana. Sabab lamun teu jelas watasana engke berkaitan sareng aturan jeung katangtuan ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ieu keur jalma jadi ngabingungkeun. Sapertos Pak, ieu panto, nah tina panto ka dieu masjid sanes. Tina panto ka ditu masjid sanes. Saha nu nangtoskeunna? Qayyimul masjid nu kudu nangtukeun nu disebut masjid nu mana. Sehingga engke keur jalma jelas. Lamun itu teras luareun panto kasup masjid, kaum istri anu bade tolabul ilmi teu kengeng calik di dinya kudu di luareun teras. Tah nu mawi di dieu panginten keur urang kedah puguh jeung kedah jelas watesana nu disebut masjid teh nu mana. Sabab lamun henteu engke bakal aya katangtuan Allah jeung Rasulna nu moal bisa diwujudkeun. Panjalma teh lamun lebet ka masjid su Rasulnya ulah wakadiu salat heula 2 rakaat. Tah Pak ari nu disebut salat 2 rakaat di jero masjid teh lamun asup atawa sanes. Nah, lamun engke jalma mun asup meureunan saha bae nu asup ka jero masjid dianjurkeun salat 2 rakaat. Kasup tukang ngecet, kasup nu sasapu, asal asup ka jero masjid jalma teh dianjurkeun salat 2 rakaat sok sanajan sunat tapi eta katangtuan jelas aturanna. Nu mawingke keur jalma-jalma anu dianjurkeun salat 2 rakaat nu disebat tahiyatul masjid mah kahiji lamun rek salat wajib atanapi tarawih mun di urang ayeuna dina mangsa nu kieu atanapi rek taklim kakara salat 2 rakaat. Ari kitu mah jalma sakadar rek sasapu, rek bebersih, rek ngecet jeung sajabana di luar ibadah anu ditangtukeun tadi teu kudu 2 rakaat nu disebat tahiyatul masjid teh. Nu matak siga jalma nu nuju haji, nuju umroh berkunjung ka masjid kiblaten, pan eta teh asup ka masjid salat 2 rakaat teu. Tahiyatul masjid henteu. Teu kedah. Nah, sabab eta mah lain rek ibadah secara khusus, tapi ieu mah jalma ngan ukur
rek ningali jeung merhatikeun nu disebut masjid siga kumaha. Hadirin ikhwatu iman anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Kumargi kitu berkaitan sareng nu disebat masjid mah ieu aturan jeung katangtuana geus digariskeun ku Allah jeung ku Rasulna. Kudu siga kumaha urang, perilaku di jero masjid kumaha, nalika asup kudu kumaha, aya aturan-aturan anu kacida jelasna. Kalebet teu kengeng Pak di jero masjid ngumumkeun berkaitan sareng masalah-masalah nu teu aya kaitan jeung ibadah. Pandi urang mah nya masjid teh jadi telepon Pak. Sok geura tinggal di teangan budak teh eueuh ka ditu ka dieu supaya ka masjid diumumkeun we. Kanu menakan pun anak si anu punten pangwartosankeun. Tamun aya nu kitu gancang jewang ge mah. Eureunkeun naha ka asup nu dicarang. Kalebet jual beli di jero masjid teu meunang. Dugikeun ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngaduakeun ka jalma-jalma nu model kitu dina harti nu ngalakukeun jual beli di masjid mudah-mudahan ulah aya dina barokah. Lain ngan ukur bati dina urusan materi tapi berkaitan jeung kamanfaatan ge ku Rasulullah didoakeun ulah kaalaman. Tanu matak berkaitan sareng masjid mah kudu pugu. Dina hartos batasna kudu jelas ti mana ka mana. Sabab engke berkaitan jeung katangtuan hukum. Sabab engke berkaitan jeung katangtuan agama, mana nu kedah dipidamel, mana nu teu meunang dipidamel di jero masjid jeung di lingkungan masjid. Sabab sadayana geus digariskeun bahwa dina Al-Qur'an atanapi dina sunnah Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam berkaitan jeung aturan masjid ku anjeun. Tah nu mawi kitu Pak kalebet dina bab salat berjamaah ge di urang seringkali sok poho yen aturan jeung katangtuan nu berkaitan jeung masjid teh kadang-kadang teu dijalankeun. Teu jelas saha nu kudu mingpinna. Lamun di urang Pak umumna salat berjamaah anu miwarang ngamimitian salat berjamaah saha? Tukang komatnya. Jol komat ya Allahu akbar syadallah jeung sajabat terus geus beres neangan imam mangga ka batur. Nu kitu teh Pak teu nyunah. Nu matak di hiji masjid kudu puguh imamna saha. Teu meunang hiji jalma ngalaksanakeun salat berjamaah ngimaman tanpa aya izin ti imam anu geus puguh di eta tempat. Nu tiasa ngambil alih salat jadi imam ngan wungkul imamul a'dham nyatana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi Rasulullah mah anjeunna nalika aya di Mekah teu kudu minta izin ka imam nu aya di Mekah. Darawengi imaman nah al imamul a'dham. Lain ngan ukur imam dina bab nu berkaitan jeung sosial kemasyarakatan tapi kaasup oge jadi imam dina bab ibadah kaasup salat. Ayeuna nu disebut imamul a'dham tos teu aya. Nu disebut imamul a'dham ngan ukur sebutan jeung istilah. Nyamun ayeuna panginten presiden lah kepala negara nu disebut imamul a'dham teh. Kajeun presiden Pak datang kunjungan ka hiji tempat teu boga hak jadi imam. Nah geus aya imam nu matuh tanpa izin ti imam nu eta haram hukumna. Pandi urang kadang-kadang nya Pak sok sangeunahna we imam teh geus aya nu pugu sumping we salah saurang sesepuh atanapi guru urang jol dititah ku tukang komat mangga cenah kapayun Ustad ari ieu rek dikumahakeun nu kudu mere izin mah imam nu matuh di ieu tempat saha eta saha nu dituduh jadi imamna saha anu geus ditunjuk boga kawasa ngimaman di eta tempat ngandung harti kudu jelas dina bab sagala rupa nu berkaitan jeung aturan masjid. Tah nu mawi kitu
ningali jeung merhatoskeun kana aturan-aturan nu berkaitan sareng masjid geuningan dina agama geus diatur sedemikian rupa. Nu mawi wajar lamun seuk berkaitan jeung keberadaan masjid nu ngaturna ge lain urang naha eta nu gaduh masjidna saha Allah. Nu matak Allah anu kudu dijalankeun aturana ngan melalui urang salaku hambana. Di urang sok aya keneh Pak nu kieu nalika ngaji punten sok aya we beres nerangkeun supados langkung jelas mangga tos aya bukuna dipayeun tos siap mangga galeuhan jual beli lain. Tah buku bab ieu teh geus aya mangga engke digaleuh di luar tos aya anu ngicalan eta dagang sanes tuh sanes sur abdi Pak. Jadi mun aya ustad nu kitu engke carek ustad punten teu kengeng dagang di masjid gitu. Nah, para hadirin ikhwatu iman anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Tah nu mawi kitu wajar lamun seuk berkaitan jeung masjid maka dina surat Al-Baqarah Allah Subhanahu wa taala nguningakeun a'udzubillahi minasyaitonir rajim wa man azlamu mimman mana'a masajidallahi ayyud karopi hasmuhu wasa'a pi kharabiha ulaika makana lakum ayyadkhuluha illa khaifin lahum fid dunya khizyun wa fil akhirati adzabun azim. Dawuhan Allah, siapa yang paling dolim daripada orang yang menghalangi masjid-masjid Allah untuk disebut namanya di sana dan dia berusaha merusaknya, mereka tidak layak masuk ke sana kecuali dengan rasa takut bagi mereka kehinaan di dunia dan siksa pedih di akhirat. Dina ieu ayat Allah muka dawuhana ku ungkapan waman azlamu. Kecap dolim anu kapena ku urang eta mangrupikeun ungkapan keur ngagamarkeun nu disebut dolim mah nyaeta ngalaksanakeun hiji perkara teu sesuai jeung aturan eta dolim. Jeung biasana ieu dolim mah Pak eta teh ti luhur ka handap. Mun dolim mah ti luhur ka handap. Sabab lamun ti handap ka luhur mah sanes dolim istilahna hasud. Janten dolim mah ti luhur ka handap. Ti lanceuk ka adi, ti kolot ka anak gitu kan. Ti dunungan ka bujang. Ti nu boga kawasa kanu janten bawahana eta dolim. Tapi lamun ti handap ka luhur mah istilahna teh hasud. Timbul patarosan naha dina ieu ayat Allah nguningakeun ku ungkapan azlamu nembongkeun aya perilaku nu dilakukeun ku jalma nu teu cocok jeung aturan. Seueur penafsiran ngeunaan ayat ieu aya nu nguningakeun yen ieu teh perilaku urang-urang Nasrani nu nyaram jalma ibadah di Baitul Maqdis. Aya oge nu nguningakeun nu disebut adlamu di dieu teh jalma-jalma penduduk Mekah nu mana maranehna nyaram Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dina taun anu ka-8 Hijriah ngalaksanakeun nu disebut ibadah umroh. Janten Rasul teh ngalaksanakeun umroh tapi di daerah anu disebat Hudaybiyah Rasulullah dipegat kusaha ku jalma-jalma para penguasa kota Mekah nyaeta urang-urang musyrik jeung urang-urang kafir. Nu jadi persoalan jalma-jalma eta teu nyaram bahasana lamun ceuk urang mah kuring mah teu nyarek tawaf di Baitullah
tapi kuring mah teu ngijinan Muhammad jeung batur-baturna asup ka kota Mekah. Teu nyarek ibadah di kota Mekah. Nyatana nu disebut tawaf, tapi nu dicarek ku maranehna Muhammad tong asup ka kota Mekah. Bahasana teh diplomatis. Jadi lain ulah ngagunakeun tempatna, tapi dicaram asupna. Numawi ungkapan adlamu di dia digunakan nah sabab jalma-jalma musyrik, jalma-jalma kafir, jalma-jalma nu engke diungkeun ku Allah Subhanahu wa taala lain jalma nu berhak nangtukeun meunang jeung teu hiji jalma tawaf di Baitullah. Numatak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anjeuna ngabatalkeun ihramna di tempat nu disebut Dzitwa pikeun ngalubarkeun kondisi ihram nu tos dipidamel ti ngawitan Bir Ali keneh atanapi ti Dzulhaifah nalika di kota Makkah Madinah. Para hadirin ikhwatu iman anu dimuliakeun ku Allah. Ungkapan waman adlamu diungkapkeun ku Allah dina ieu ayat. Ieu ngagamarkeun lain ngan wukul Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu keuna ku ungkapan ayat anu ieu lain jalma nu hirup wungkul dina mangsa harita tapi ieu ayat berlaku nepikeun ka akhir zaman. Nah, pan Quran mah lain keur urang Arab. Al-Quran mah lain saharitaeun tapi Al-Quran mah berlaku nepikeun ka yaumul kiamah minangka aturan hirup jeung kahirupan umat Islam. Nu mawingke aya kamungkinan nu diungkapkeun ku Allah dina ieu ayat terulang kembali dina hiji mangsa. Nu matak ungkapan age mimman mana'a masajidallah dina ungkapan bentuk jama. Lain bentuk mufrad, lain ngan ukur berlaku di hiji tempat, tapi berlaku ke pirang-pirang masjid di mana bae ayana. Baheula mah Rasul teh dicaram asup ka kota Mekah, tapi hakikatna Rasul teh teu meunang ngawujudkeun kayakinana tawaf di Baitullah, maka dina hiji mangsa bakal terjadi ungkapan jeung pernyataanna teu dicarek salat di masjid mah, teu disarek taklim di masjid mah, tapi teu meunang asup ka masjidna. Kakarawe riweuh jelema teh nya Pak, gitu. Dikunci riweuh, dibuka reuweuh, cek barudak ayeuna mah gitu. Riweuh gitu, aya dibuka reuweuh jelema teh. Tah nu mawi hadirin ikhwatu iman anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Timbul bae patarosan naon anu jadi sabab jalma-jalma kafir, jalma-jalma musyrik dina mangsa harita ngahalangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngawujudkeun tawaf di Masjidil Haram. Bongan status masjid dina kahirupan keur umat Islam mah lain ngan wungkul keur salat jeung taklim, tapi masjid jadi pusat pendidikan keur umat Islam. Namun dina mengelola masjidna nu kudu merenah. Di urang mapan ngawujudkeun masjidna hayang, ngadegeun masjidna paheula-heula, tapi ngawujudkeun jeung memperilakukeun masjid kudu kumaha teu dipikiran. Nah yakin kitu urang ngalaksanakeun salami ieu ngurus masjid teh Pak geus merenah jeung aturan, geus cocok jeung katangtuan. Ieu panginten prayogi dikaji deui ku urang. Nah sabab lamun masjid diperenahkeun sakumaha kuduna, insyaallah jalma-jalma nu kaluar ti masjid bakal katingali kualitasnya tiga kumaha. Urang uninga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memperlakukan masjid teh lain ngan ukur keur salat, lain ngan ukur keur taklim, tapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seringkali rek init perang ti masjid, mulih perang ka masjid,
angkat ibadah haji ti masjid mulih ka masjid heula memeh asup ka imahna nguningakeun masjid jadi sentral kegiatan. Di urang mapan lamun eueuh salat mah masjid teh sepi we ti iseun we kitu nya. Padahal masjid merupakan fungsi pendidikan dina ajaran Islam. Sehingga lamun masjid diperlakukan sakumaha kuduna simkuring yakin jalma-jalma nu kaluar ti masjid jalma-jalma nu tina sisi akhlakna tina sisi ilmuna bakal katingali bedana jeung jalma-jalma nu tara ka masjid. Ngan hariwang teh masjid dina mangsa ayeuna Pak sieun siga masjid anu digambarkeun ku Rasulullah. Rasulullah ya'ti ala nas zamanun bakal datang hiji mangsa nu kaalaman ku manusia dina mangsa harita la yabqa minal islam ila ismuhu daya nu nyesa tina Islam tinggal ngaran we unggul. Loba sebutana umat Islam teh mayoritas tapi lobana umat Islam teu karasa kakuatanna. Naha lir ibadah budah dina lautan. Leres mayoritas hitungan mah tina sisi persentase mah dari sisi kependudukan umat Islam teh loba tapi nalika terjadi hal-hal nu berkaitan jeung kepentingan Islam jeung umat Islamna teu katingali aya. Suruh urang Garut mah Pak nu kitu mah ayut aga burayut eueuh tanaga gede awakna katabak angin batuk kaseret batur ngagoleang gitu. Lamun geus tiga kitu kumaha? Nu kadua bakal kajadian la yabqa minal Qur'an illa rasmuhu. Teu aya nu nyesa tina Qur'an iwal tingan ukur tinggal tulisan. Lamun jalmana ukur akuan Al-Qur'an geus teu jadi pegangan, teu jadi patokan, maka engke kadituna diantawisna sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masajiduhum amiratun wa huwa kharabun minal huda. Masjidna engke teh megah, mewah, mentereng, mata kresep jelema nu ningali. Ngaliwat teh jelema ngarengkog heula tuh Pak. Duh, hate masjid sigana geunah mun dipake sare cenah gitu. Lain nikmat salat. Bakatku alus ngarengkog jalma. Tapi bongan pengelolaan masjidna teu cocok teu sesuai jeung aturan, maka kualitas jalma nu kaluarna lain jalma biasana, lain jalma anu ngan ukur saliwat. Sa Rasulullah ulama'uhum syarrun min indihim tahrujul fitan. Pangkat ulama na bae nu kaluar dina mangsa harita nyaeta ulama anu ngan ukur tina lisanna nimbulkeun fitnah dina kahirupan bermasyarakat. Jadi Pak lamun ulama geus ciga kitu umatna rek siga kumaha? Lamun ulama geus mere fatwa ka umat Islam anu eta fatwa teh lain berdasarkan karena aturan Allah jeung Rasulna tapi ku sabab aya kepentingan rek siga kumaha? Ruksak umat teh hancur jalma teh. Nu matak beuki jauh we perhatian ka masjid teh. Keur mah eukeur kitu hoream ka masjid teh. Tambah-tambah gitu kondisi jeung kaayaan anu ngadukung tuh cenanya cek aing ge tong ka masjid cenah kitu. Numawi para hadirin ikhwatu iman anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Janten ungkapan waman adlamu mimman mana'a masajidallah dina ieu ayat teh ngagamarkeun yen perilaku dolim nu dilakukeun ku jalma-jalma teh nyaeta ngahalangan jalma pikeun disebut asmana Allah di eta tempat. Siga kumaha mana'a masajidallah teh ngahalangan masjid disebut asmana Allah di eta tempat teh rupa-rupa bentuk nama. Aya nu nyaram secara langsung sabab teu suka berbeda keyakinan. Aya nu nyaram secara halus sabab sarua aya kepentingan. Aya oge jarma nu nyaram karena memang ngilu-ngilu karena aturan. Nu matak Pak gitu. Dina kondisi nu model kieu ya
jalma teu datang ka masjid teh sieun sanes. Sim kuring Pak dituduh, wah cenah ustad sieunan. Jeung sim kuring ya, sim kuring mah make dalil. Surasul dina hiji mangsa al-qaidu fiha khairun minal qaim. Jalma nu diuk teh Pak leuwih alus dibanding jeung nu nangtung. Lamun bapak jeung ibu ninggal nu hiji diuk nu hiji nangtung kuat nu mana? Kan? Aya jalma nu hiji calik nu hiji ngadeg. Waktuna sarua sajam kuat mana? Kuat nu nangtung kuat nu diuk. Tahnya di dieu mata dina ilmu hadis mah lamun ninggal hiji kajadian ulah wakan nyokot kasimpulan. Nu matak dina hadis mah leuwih kuat caritaan dibandingkeun jeung pagawean. Lamun sim kuring ayeuna Pak keur kieu Bapak bakal lamun ninggal salangkung kasimpulanna naon? Tiasa ngaleueut, tiasa nyepeng gelas, tiasa rek maledog atawa kumaha bae. Da teu aya penjelasan. Nu matak ulah ningali, wah sieunan. Pak, justru nu diuk teh gede kawanina. Nah, gede kawani ngorbankeun rasa jeung pikiranna pikeun ngawujudkeun kamaslahatan. Ieu jalma diuk teu nangtung teh lain teu bisa nangtung. Tapi ieu jalma diuk teh ningali mun nangtung tidak gor moal. Mun nangtung ngahalangan batur moal. Sabada jelas mah ngahalangan moal, tidak gor moal, aman nangtung tong diuk wae. Tapi dina hiji mangsa wayahna kudu bertahan diuk. Nemongkeun kawani ngorbankeun rasa lain aing teu bisa nangtung tapi diuk keur aing bakal salamet. Lain aing teu kuat nangtung tapi diuk keur urang mah justru ieu dina miara jeung ngajaga agama. Tanu matak Pak di dieu panginten prayogi ayana penjelasan teh keur urang. Dina hiji mangsa jalma teu migawe hiji perkara lain teu bisa. Tapi ieu jalma teu migawe hiji perkara penuh perhitungan, penuh hitungan cilaka atawa moal, salamet beres jeung henteu. Tah sabada kenging penjelasan kakara engke urang uninga oh geuningan migawe siga kitu teh aya alasanna. Rasulullah nalika kenging wartos kalebet Umar Ibnul Khattab di tempat anu bade disumpingan ku anjeuna nuju terjadi nu disebut wabah, maka Umar Ibnul Khattab kitu deui Rasulullah nguningakeun kade nu ti jero cenah tong kaluar, nu ti luar tong ka jero. Nah sabab lamun nu ti luar ka jero bakal tepa kanu sejen, lamun nu ti jero init kaluar bakal nyebarkeun panyakit kanu sejenna. Bertahan didinya jelas. Nah keur kamaslat nah Rasulullah jeung Umar teu wanian asup. Dugikeun kaya sahabat nu nyebatkeun ka Umar cenah Umar cenah sieunan lain. Tapi kuring mah lumpat tina hiji takdir ka takdir nu sejenna. Teu nu matak Pak di dieu pangintennya kedah urang apik jeung taliti teh. Sabab di urang mah kadang-kadang sok mayunkeun teh emosional. Gede amek wah teu meunang dicaram jeung kitu jeung kieu. Ngan anu jelas terhalangna urang ngawujudkeun datang ka masjid teh aya sababna. Ari kira-kira geus beres mah jeung bisa ngajaga teh aya persoalan. Ai Bapak ka masjid yakin sehat teu? Tuh, itu we lah jawabanna mah. Nu matak nu gering tong hayang ka masjid lain ulah ke geus sehat kakara ka masjid. Ari keur jag-jag tara ka masjid, ari geus gering hayang ka masjid gitu. Ari keur ngora diajak ka masjid hese, ari geus kolot geus rempo ditungtun hayang ka masjid wae ngehesekeun batur gitu. Ah hadirin ikhwatu iman nu dimulyakeun ku Allah. Nu matak engke manaa masajid Allah teh rupa-rupa. Matak engke keur urang dina nangtukeun sikap nalika terjadi manaa masajid Allah terhalangna jalma asup ka masjid teh naon sababna.
Lamun ukuranna teu jelas maka tangtosna keur urang kudu bisa mensikapi nah masjid tempat pikeun ngabina umat. Lamun tempat keur ngabina umat geus teu didatangan ku jalma rek dikumahakeun umatna. Datang tempat karaos tuh Pak umatnya dibina batur atuh. Di mana urangana sok dibina batur teh nya teu ngariung diuk babarengan tapi melalui berita, melalui informasi secara tidak langsung geus dibina kudu sajana. Nah, nu mawi kitu panginten ayat ke-114 dina surat Al-Baqarah jelas. Yen ungkapan jeung pernyataan Allah anu ieu teh dina raraga ngingetan jalma. Hiji mangsa bakal kaalaman deui masjid bakal diperlakukeun siga nalika Rasulullah dicaram asup ka kota Mekkah. Kalayan ungkapan lain teu meunang tawaf di masjidna ngan teu diizinan asup ka Mekkahna. Hiji mangsa bakal terurang lain dicaram ngawujudkeun salatna jeung thalabul ilmina tapi teu diizinan jeung ngadeuketan masjidna. Maka keur urang tangtosna prayogi dina hal ieu ngalaksanakeun hal-hal nu diparentahkeun ku Allah. Nah, ari salat kudu di masjid wae Pak. Kan? Dari urang mah geus beres salat teu meunang di masjid teh geus we eureun. Padahal kan nu disebat salat mah kaitanna teu aya jeung tempat, kaitanna jeung waktunya. Di mana lamun urang kedah salat berjamaah Pak? Di mana bae? Ngan umumna di masjid. Kira-kira lamun masjidna teu aya rek eureun salat berjamaah moal keur urang mah. Da salat mah teu aya kaitan jeung tempat. Salat mah teu ditangtukeun kudu di mana tempatna. Salat mah asal asup waktuna pigawe di mana? Di mana we urang ayana. Salila di tempat-tempat nu teu dicaram ku agama. Nu matakna make jeung kudu hariwang gitu. Make jeung kudu melang. Dina hiji mangsa ngalaman mana masjid Allah terhalang jalma asup ka masjid. Make jeung bingung aya keneh tempat nu lain masjid nu matak dicaram teh di masjidna atau naon aya gitu kan nya dari urang mah tos seperti kapola mun teu di masjid seolah-olah teu sah suhur keneh tempat nu sejen nu bisa dipidamel ku urang di bumi ge bisa berjamaah teu aya masalah nu matak di dieu panginten prayogina urang paham karena aturan-aturan nu berkaitan jeung keberadaan masjid. Hadirin ikhwatu iman anu dimulyakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Dina ayat ieu Allah Subhanahu wa taala nguningakeun deui kalayan ku ungkapan mereka tidak layak masuk ke sana kecuali dengan rasa takut. Nu dimaksud ungkapan ieu mah nu pantes jeung layak aya di masjid mah ngan jalma mukmin. Ulah nepikeun ka jalma-jalma nu lain boga hakna ngatur jeung ngurus masjid. Aya seueur Pak. Teu sakedik di urang aya jalma-jalma siga nu nya ngadukung keberadaan Islam jeung umat Islam, masjidna disiapkeun, fasilitasna disiapkeun, tapi berkaitan sareng kaifiat kudu kumaha memperlakukan masjid jeung kudu kumaha nalika urang aya di masjid teu diperhatikeun. Matak ayeuna teh dipola kitu nya, ngurus masjid mah tuh kudu siga ieu. Nepikeun ka bisa kieu. Sok diperhatikeun ku urang eta di masjid anu dijadikeun pola ku jalma-jalma teh kaifiat memperlakukan masjidna geus sesuai acan. Teu sakedik jalma nu hayang nurutan gitu kan. Ngurus masjid siga kitu, nepikeun ka bisa mantuan jelema nu sejena ari di masjid urang teu bisa. Nah, sabab urang geus dipola seolah-olah kudu kitu. Saha nu molana jalma-jalma nu teu mustahil boga karep jeung kahayang sangkan jalma umat Islam teu ngarti kumaha memperlakukeun masjid. Jadi urang meningalina dohiriah hungkul Pak.
ningali nu berkaitan sareng pengurusan masjid teh bangunan wungkul nu ceuk Nabi wa huwa kharabun minal huda jauh tina hidayah Allah teh masjidna alus pengelolaanna alus aya salat didinya ngan teu makmur masjidna ngan sakadar rame ari makmur marahin rame merenah nu disebut ngamakmurkeun masjid mah sesuai jeung aturan lain loba nu datangna cantang tuh jalma loba datang memperlakukan masjid sakumaha kuduna memperlakukan masjid sakumaha cek aturan mungkin katingali namanya rame loba jalma nu datang eta kaifiat anu berkaitan sareng perwujudan ibadah nah ngalaksanakeun aturan-aturana geus sesuai jeung arahan Allah atawa henteu nu matak engke nu disebut ngamakmurkeun masjid teh gitu sakumaha nu diuningakeun dina tafsir Al-Qasimi memakmurkan masjid itu menghidupkan tempat dan menyibukkannya dengan yang layak baginya maksudna sesuai jeung aturan loyog kudu kumaha aya jelema di jero masjid teh di jero masjid diperuntukkeun keur naon keur taklim keur salat nu matak di jero masjid tiasa kulem Pak tiasa kulem Pak Ji tiasa tempatna sanes tah gitu di masjid dilakukan perkara-perkara anu ternyata bertolak belakang jeung katangtuan nu digariskeun ku Allah Subhanahu wa taala tah nu kitu mah sok sanajan loba nu datangna lain ngamakmurkeun ngan ukur ngaramekeun nu matak ungkapan anu neme diuningakeun dina tafsir Al-Qasimi nu dimaksud ngamakmurkeun mah lain ngan ukur menghiasi dan mendirikan dengan bentuk-bentuk tertentu namun dengan zikir kepada Allah dan melaksanakan syariatnya menghilangkan kotoran dan syirik darinya maksudna ti tempat nu disebut masjid nu kitu ngamakmurkeun masjid sok sanajan saeutik jumlahna nah sabab makmur jeung teu na masjid mah lain dumeh loba jeung henteu na nu datangna tapi sesuai atawa henteu jeung aturan anak itu panginten hadirin ikhwatu iman anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala naon anu diungkapkeun ku Allah dina ieu ayat peryogi janten bahan emutaneun keur urang ari masjid anu ku urang dikelola geus dipernahkeun sakumaha kudunan teu lain ngan ukur ngadegkeun bangunana dihias tapi ngalaksanakeun pirang-pirang kagiatan di masjid nu eta geus sesuai jeung aturan Allah atawa Rasulna atawa henteu lamun teu acan gancang bebenah naha sabab tong diharepkeun masjid jadi pusat peradaban pusat ngadidik akhlak jalma lamun dina ngelola masjid nage teu sesuai jeung syariat nah sahabat Rasulullah nu kaluar ti masjid kualitasna bisa dipertanggungjawabkeun sesuai dina pengelolaan di lebet masjid kudu kumaha adab lebet kudu kumaha mun kaluar kudu kumaha nu teu kengeng dipidamel di jero masjid naon nu layak dipidamel naon sadayana diperhatikeun nguningakeun ayana kadisiplinan lamun di jero masjid geus disiplin siga kitu maka nalika kaluar masjid ge bakal siga kitu Pak nalika aturan-aturan nu berkaitan jeung masjid geus dijalankeun ku jalma maka nalika kaluar ti masjid ge bakal merhatikeun aturan-aturan nu berkaitan jeung kahirupan siga nalika di jero masjid eta aya na jalma bandinganna mah ciga saum we Pak jalma ngalaksanakeun saum teh gitu lolobana mah ngan ukur kabiasaan sok sanajan saum teh ceuk Allah la'allakum tattaqun can jadi jaminan jalma nu migawe saum ngabentuk pribadina jadi pribadi nu mutakin ari ku saum pasti takwan teu Pak pasti eta mah lamun salat tanha anil fahsya'i wal munkar pasti tapi jalma nu migawe saum cantang tu takwa jalma nu magi salat cantang tu tanha anil fahsya'i wal munkar kumacarana bebenah salatna bebenah saumna lamun jalma aya di jero masjid
kal nika keluar ti masjid katingali kualitasna lamun teu acan aya perubahan aya kemungkinan aturan-aturan berkaitan jeung keberadaan masjid jeung anu sejena can diwujudkeun kalayan merenah. Nu mawi kitu hadirin ikhwatu iman anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, pantes lamun seug ku Allah Subhanahu wa taala nalika jalma ngawujudkeun naon nu dicaram nu mana manaa masajidallah ku Allah diungkapkeun lahum fid dunya khizyun wa fil akhirati adzabun adzim. Di dunia menang kahinaan sarta engke nalika di akhirat ge menang siksa nu kacida peurihna eta mah geus jadi kapastian. Hina di dunia siga kumaha rupa-rupa Pak. Simkuring mah yakin lamun jalma gitu geus manaa masajidallah dina hirup jeung kahirupan ge moal tenang dina dirina. Nah dikira jalma-jalma anu sok ngahalangan asup ka masjid tenang jiwana da moal. Da maranehna ge apal ngahalangan jalma asup ka masjid teh hiji perkara nu teu dimeunangkeun. Komo lamun muslim nu nyaramna nu ngaku dirina Islam simkuring yakin hate leutikna mah teu merean pikeun ngalakukeun hal nu samodel kitu. Kira-kira teu kasiksa siga kitu. Siga bapak yakin ninggalkeun salat teh dosa terus bae salat anu kuduna dipigawe ditinggalkeun teu kasiksa da kasiksa tuh ngan teu katingali we ke jelema nu matak ungkapan fid dunya khizyun wa fil akhirati adzabun alim teh ieu adzabun adim teh jelas ungkapan ti Allah di akhirat mah geus pasti di dunya ge geus bakal kaalaman ku jalma-jalma anu manaa masajidallah. Kantun panginten keur urang aya nama Pak ieu masjid rek dikumahakeun rek diwujudkeun aturana sangkan bisa ngabentuk pribadi-pribadi siga Abu Bakar, Umar, Utsman jeung nu sejena atawa rek kitu bae siga sakumaha ngaguluyungna salami ieu nu penting mah salat beres salat balik gitu ngaji geus beres ngaji balik. Nah badai kitu atanapi rek dikumahakeun mulih deui ka pribadi urang masing-masing. Ngan anu jelas masjid dina ajaran Islam lain ngan ukur keur ngawujudkeun salat, ngawujudkeun taklim, tapi masjid jadi tempat pikeun ngabina umat ngan jalma nu rek ngabina umat di masjid nu eta kudu apal jeung paham ngeunaan aturan-aturan anu aya di jero masjid. Lamun sadayana geus paham insyaallah katartiban di jero masjid bakal karasa kaluar ti masjid ge bakal tetep dipiara. Eta rupina berkaitan jeung keberadaan masjid nu dimaksud. Anapun penjelasan anu sanesna mah ieu penjelasan tambihan naon anu teu kenging dipidamel di jero masjid jeung kudu kumaha hiji jalma nalika aya di jero masjid. Koe mutan urang cekapkeun heula nya bunye gitu. Da sajam teh ayeuna mah lah tos eleke sekeng beda jeung baheula gitu. Mun ibu eleke sekeng kuring ge sami gitu. Namun sateacan ditutup bilih aya patarosan mangga. Mudah-mudahan teu aya gitu kan. Dua kemungkinan, mungkin ngartos mungkin teu gitu eta mah. Namun mudah-mudahan bae sakedik anu dihaturkeun ieu janten bahan emutaneun ku urang. Naha da teu kagambar Pak Bu yen urang bakal ngalaman hiji kaayaan siga nu digambarkeun dina Al-Qur'an ayat 114 nu layak jeung pantes nutup jeung henteu hiji masjid saha jalma-jalma illal khaifina jalma-jalma nu asup ka jero masjid dina kaayaan sieun lain sieun ku situasi masjidna sieun henteu ngawujud sesuai jeung aturan nu matak bakal hati-hati jalma nu model kitu. Urang pungkas bae pamit aya aqulu qauli hada wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.